Murangkali Sarayana, tepang di nirapang ngajaran bahasa Sunda sareng Ibu Endang Mardayanti. Ayeuna urang baris medar perkawis adegan pragmatis kalimah pananya dina carita dongeng. Pangangemutan heula, naon teh acan prites ngalakuan krisis, mangga biasian lah prites nanya. Lajang tengetan materi anu baris ku ibu di pedar. Engke kurang diayakeun kuis ngalangkungan tik tak tu. Saha anu tiasa ngawaler patarosan ibu anu kenging dina permainan tik tak tu ieu hidup kenging nilai plus. Hatur nuhun wilujeng nengetan sareng nyakseni pedaran pembelajaran ayeuna nya. Hatur nuhun. Kompetensi dasarna membandingkan jenis dongeng berdasarkan isi, struktur, dan aspek kebahasaan. Mampu mengidentifikasi struktur pragmatis kalimat tanya dalam dua teks cerita dongeng. Mampu menganalisis struktur pragmatis kalimat tanya dalam dua teks cerita dongeng. Mampu menyusun kalimat tanya berdasarkan struktur pragmatisnya. Jatan hidup engke bade ngaidentifikasi struktur, lajeng menganalisisna, anu terakhir hidup bakal ngadamel kalimah tanya dumasar karena struktur pragmatisna. Pangenan kalimah, jantan satu acan hidup di urang medar perkawis kalimah pananya orang kedah uninga heula naon anu disebat kalimah. Kalimah sudarya tetelakeun yen kalimah teh nyaeta wangun katatabasaan miwujud kecap atawa runtuyan kecap nu puguh adegan pikeun ngebrehkeun pikiran kalawan gembleng di watesanan kurandegan panjang jeung wirahma akhir turun atawa naek anu disebat untung. Pamina basa Indonesia disebatna intonasi. Urang ayeuna medar perkawis fungsi kalimah lainnya. Nurutkeun Sudaryat 1881 kaca salapan genep. Eusi atawa makna kalimah nyaeta rupa-rupa kalimah disawang tina fungsina, tina konteks situasi atawa disawang tina respon nu dipiharep. Nilik kana eusina kalimah dina basa Sunda kabagi kana kahiji kalimah wawaran, kalimah pananya, kalimah parentah, sareng kalimah penyerup. Ana unsur fungsional kalimah. Sudaryat Sapara Kanca tahun 2007 kaca 45 medar ngeunaan unsur fungsional kalimah seperti subjek atau jejer, predikat atau ceritaan, objek atau udagan, komplement atau pelengkap, sareng anu pamungkas anu kalimah nyaeta katerangan. Makna pragmatis kalimah pananya acanapi interrogatif. Ayat 13 makna pragmatis kalimah pananya nyaeta kahiji. Pananya ngabogaa, pananya anu ngabogaan makna pragmatis kaayaan. Sapertos ditanaan ku kecap kumaha aya naon. Lajeng kalimah pananya anu ngabogaan makna pragmatisna waktu. Biasana ditandaan ku kecap iraha. Pananya anu ngabogaan makna pragmatisna paneges atawa penegasan. Ditandaan ku kecap ari jeung nya. Jadi ari nya eta kanggo penegasan. Pananya anu ngabogaan makna pragmatis tempat. Ditandaan ku kecap di mana, ka mana, jeung di mana. Pananya anu ngabogaan pragmatis rasa. Makna pragmatis rasa ditandaan ku kecap kitu. Pananya anu ngabogaan pragmatis tindakan ditandaan ku kecap
aya, rek, bade. Pananya nu ngabogaan makna pragmatis sabab, tanan ku kecap keur naon ku naon jeung lain. Pananya nu ngabogaan makna pragmatis cara, tanan ku kecap kumaha. Pananya nu ngabogaan makna pragmatis asal, ditanan ku cap tisaha ti mana jeung tinu naon. Pananya nu ngabogaan makna pragmatis golongan. Ditandaan ku kecap naon, ceuk jeung kana naon. Pananya nu ngabogaan makna pragmatis jarak, ditandaan ku kecap tempat. Pananya nu ngabogaan makna pragmatis babandingan, ditandaan ku ngabedakeun dua bebedaan antara dua hal. Pananya nu ngabogaan makna pragmatis penilaian, dikananyakeun hiji barang. Lajang kana tahapan pragmatis. Tahapan pragmatis kapangaruhan ku dua faktor, nyaeta faktor linguistik sareng faktor non-linguistik. Ngalingkup kana lima bagian, aya kecap format, tahapan nyarita, panjang nyarita, lentong jeung ebrehan penanda kasopanan. Kasopanan non linguistik mangrupa randegan jeung mimik. Adegan pragmatis kalimah pananya. Adegan pragmatis kalimah pananya anu diwangun ku jejer, caritaan udagan jeung katerangan boh bina rumpang lengkep boh henteu. Aya lima, kahiji pola kalimah pananya ditambihan caritaan ditungtungan ku tanda pananya. Pola kadua, caritaan kalimah kecapananya tanda pananya. Pola katilu, caritaan kecapananya caritaan tanda pananya. Pola kaopat, kecapananya tanda pananya. Pola kalima, kalimah wawaran ditambah tanda pananya. Urang bagian mendarnya contoh nganalisis makna pragmatis kalimah pananya. Anu kahiji, makna na ngeunaan kaayaan seperti kumaha daramang, aya naon abah. Makna pragmatisna ngeunaan waktu, tiiraha amu di dieu. Makna pragmatis panegas atawa penegasan, ari eta duit di mana, danu bohongnya. Lajeng makna pragmatisna ngeunaan tempat seperti di mana wae atuh. Pananya nu ngabogaan makna pragmatis rasa seperti ari kitu sah aya saha, ngagambarkeun rasa penasaran. Salajengna pananya nu ngabogaan makna pragmatis tindakan seperti terus bade naon kabale, aya naon ambu. Pananya nu ngabogaan makna pragmatis sabab, apa teu ku naon. Pananya anu ngabogaan makna pragmatis cara, cuang papatungan we. Pananya nu ngabogaan makna pragmatis asal, di mana we jang. Pananya nu ngabogaan makna pragmatis golongan, naon bet kudu beda manusia mah. Pananya nu ngabogaan makna pragmatis jarak, sabaraha meter deui kitu ka Bandung. Pananya nu ngabogaan makna pragmatis babandingan, ari maneh hayang bolu atawa sampe. Pananya nu ngabogaan makna pragmatis penilaian, ambu naha geuning eueusang. Urang lebat kana contoh nganalisis tahapan pragmatis kalimah pananya. Anu kahiji, anu lemes. Salami sataun naon anu ku anjeun raoskeun, pertos kitu. Pananya sedang laparnya. Tilu kalimah pananya penengah, arek milu dahar moal. Kalimah pananya kasar, arek naon ayeuna maneh.
Sabar kalimah, kalimah pananya kasar pisan, conge teu. Teh contoh. Nah, analisis adegan pragmatis kalimah pananya. Hahiji, pola kalimah pananya, kecap pananya ditambahan caritaan ditungtungan ku tanda pananya. Kunaon bisa diusir? Kunaon kecap pananya bisa diusir caritaan ditungtungan ku tanda pananya. Kumaha kaluarna? Kumaha kecap pananya kaluarna caritaan ditungtungan ku tanda pananya. Pola kedua, kalimah pananya di kalimah pananya kesina caritaan kecap pananya tanda pananya. Contohan, indit kamana, indit caritaan kamana kecap pananya ditungtungan ku tanda pananya. Pola katilu, kalimah pananya caritaan kecap pananya caritaan tanda pananya. Contohna, aya naon ngerumpul di dieu. Aya caritaan naon kecap pananya ngerumpul caritaan ditungtungan ku tanda pananya. Aya naon atuh ngageroan kitu. Aya caritaan naon kecap pananya ngageroan kitu caritaan ditungtungan ku tanda pananya. Pola kaopat, kalimah pananya diusian ku atanapi diwengku ku kecap pananya ditungtungan tanda pananya. Di mana kecap pananya ditungtungan ku tanda pananya. Lajang pola kalimah, kalimah pananya tan pananya pami anu kaopat mah kalimah pananya minimal atau minimum. Pami kalimah mah kalimah pananya tan pananya hartosna kalimah pananya nu teu di wengku ku kecap pananya tapi ku kalimah wawaran. Tuluy ditungtungan ku tanda pananya saperti sok we jujur. Sok we jujur eta mangrupakeun kalimah wawaran. Ditungtungan ku tanda pananya. Langkali sadayana, kade hilapnya di Google Classroom, ku ibu parantos dipaparin LKPD. Nah, LKPD parantos aya bahan ajar, lajeng aya ogen contoh analisis struktur pragmatis kalimah pananya nu aya dina carita dongeng. Dilajengkeun oge kana soal pikeun hideup. Nah, analisis kalimah pananya disayogikeun dua cerita dongeng kehidup tandaan heula kalimah pananyana dipasihan nomor salajengna satus dipasihan nomor hidup tiasa nganalisis dumasar kana tahapan makna sareng adegan pragmatis kalimah pananyana lajeng dicinekeun engke dongeng eta anu diperedih ku hidup teh kaasup kana jenis wanda dongeng naon. Misalna dina dongeng sasakala anu ku hidup dibaca seseueurna adegan pragmatisna kapenak naon. Salajengna dina dongeng anu sanes seueurna struktur pragmatis anu kumaha anu kapenak. Eta mah kedah beres dinten ayeuna nya. Kada hilap ogen, engke dina akhir pembelajaran hidup kedah postes. Ibu parantos nyayogikeun postes ngalangkungan Google Form. Hatur nuhun. Langkali sadayana, panginten sakitu wae kangge lawungan dinten ayeuna. Bili aya patarosan anu parkawis ngeunaan materi dinten ayeuna tiasa urang diskusikeun ngalangkungan Google Classroom. Lajeng pidamel sadayana urang ayeuna lebet kana LKPD nya. Mangga dibuka heula alamat Gmail kangge urang ngabadantengkeun LKPD. Tur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Yunda,
Salam Baktos ke Ibu Rama.